acara salat jenazah merupakan gelaran upacara paturai pinet. Sampurasun, kalayan menyebut nama Asmana Gusti Nu Maha Welas turun naas. Pagelaran upacara paturai pinet SMP Negeri 5 Darangdar atau napi SMP Fadilah Khan Warsi 2015 di Kawitan. Jabatan, anak cinta ibu tiri.
kembang bening semangka geraniatan. Thank you.
sumangga urang sakseni seni celempungan minangka pakaulan pikeun incu kaula. Seni celempungan. Cerita anyar lungsur di balai luhur tingkar di pangcaligan miang tandang kapapanggungan bubuhuk SMP Negeri 5 Darangda sumangga diaturanan pangersa bubuhuk SMP 5 Darangda kangge tengkar kap pamanggungan Thank you.
sasaran hidup hidup ku pemagam agama malah mandar ranjir jantan jalmi ku soleh ku soleha anu cagir pagir bener pinter sarta singir kelayan dulu ku keimanan sarung ketakwaan ke Allah subhanahu wa ta'ala yap anak ini gura cengkat mayu urang pupul itu simbol urang udar eta siloka dan harti diwanci ia resmi hidup lepas di bergetan warga sampai di bandara diaturanan pupuhu komite sekolah SMP 5 Darang dan pangsa Bapak Iro diaturanan kangge lebet ka papanggungan kangge ngalaksanakeun seren sumere Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pangersa pupuhu SMP Negeri 5 Sarandan danget ieu nitih wanci mustari dengan mangsa utama sim kuring sejah masrahkeun urang kali anu kalarasan dina kaping 10 Juni 2013 aranjeunna parentos lulus kalayan kagungan hak kanggo kaluar ti sekolah beh dituna tiasa neraskeun di sekolah ka anu langkung luhur SMA atanapi SMK kukituna sim kuring asmana atikan di SMP Negeri 5 Darangdan Bapak Ibu Guru staf tata usaha boge sadayana anu ngaping ngajaring ieu urang kali dada tawakuk asmana Bapak Ibu Guru ka pangersa pupuh komite minangka wawakil sepuh marurang kali boh bilih salami ieu marurang kali anu diwawakilan kunu ieu di istrenan tinangtos salami dididik di luar sih seueur pisan kakiranganna digelendeng dicarekan sareng segala rupi eta sadaya mungguh kanggo bekal hirup aranjeunna dina ngambah sagara atikan
Bebina eta nu tiasa kasangakeun prung gera nyembrung prak gera lumampah dina ngambah sagara adikan Bapak Ibu Guru kali staf tata usaha ngajurung laku ngajembarkeun manah supados aranjeun jadi madurang kali anu soleh. Sakitu rupina kasangakeun ka pangersa minangka wakil sepuh imurang kali mangga mudah-mudahan imurang kali dan termarulang kali anu soleh dina manah oge bakti kami sabangsa kali agama semana bapaknya ngakit. Bapak Pupuhu SMP Negeri 5 Darandan nu kusim kuring kato sadaya sepuh murid anisi hormat maturin repunun waksa tepik kebingahan dinada matiye Bapak kali Ibu Guru sadaya parantos mentaskeun kewajibanana kanggo ngadidik ngaping putra-putri simkuring sadaya. Mudah-mudahan wae ilmu anu partos diketrukeun ka putra-putri khususna kelas sarapan ieu leres-leres jantan ilmu anu bermanfaat, jantan ilmu anu maslahat, jantan ilmu anu jantan cacaang kanggo naratas jalan kahirupan kanggo salajengna. Salajengna rumaos pisan putra putri simkuring teh mangrupikeun putra putri anu katah didik ti sepuh-sepuhna. Tangtos seueur pisan hal-hal lareskeunana omenana di sakola. Saupami ku ibu bapa guru kantos digetrik da memang getrikeun upami dicarek da memang carekeun ku kituna teu aya geuneuk maleukmeuk kanggo simkuring sadaya nalika putra putri simkuring ku ibu sinareng bapa guru di SMP Darandan 5 ieu milih aya hal-hal anu kirang berkenan tangtosna oge simkuring atas nama sepuh sadaya nedari hapunten kasadayana ka bapak kepala sekolah ka pupuhu SMP Negeri Darandan 5 sinareng ka bapak ibu guru oge kasadaya jajaranana sakali deui hatur nuhun kana sagala pikasayaanana mudah-mudahan naon dupi anu parantos dijalankeun dilaksanakeun ku bapak ibu guru sadaya jantan ibadah anu kaenging ngalimpahan rahmat ti Allah subhanahu wa taala amin ya rabbal alamin hatur nuhun. Rengsek kalaksanakeun sareng sumeren salajengna pupuhu komite SMP 5 Darandan oge pamit pupuhu SMP 5 Darandan ngaping ka dua murang kali sareng cenah penting bapak sasalaman dewe kangge tawis ieu sareng sumeren mangga tah atur mangga rupina mungkin sakitu anya rengsek kalaksanakeun sareng sumeren pupuhu sebelum Darandan ngaping sareng pupuhu komite oge ngaping kedua murang kali kangge muli ka patempatan. Karena
sabar tingkat kinangan